Kurang teh urang sok salat, sok puasa. Tapi naon anu pantes bapaeh? Boleh. Bagus. Ih, bagus. Ya, katanya. belum bagus. Hah? Ya, Naon teh? Nah, lamun urang teh nya sok salat, sok puasa, tapi naon anu sok pantes bapaeh? Anu pantes. Sok salat, sok puasa. Naon anu pantes di bapak eh? Nya. Naon atuh euy? Pasaran. Lain. Eh, naon euy? Naon atuh? Naon euy taneuh? Nya mah taneuh berat. Aing naon euy? Naon atuh nya? Amal. Lain. Aing mah cuma naon atuh? Atuh lain naon amal lain, pasaran lain, boeh lain, terus naon? Oh, nya mawa imah mah ke kuburan ting. Mawa imah teh mawa emas ya. Oh. Lain. Naon atuh? Aing asa duit euy. Duit yang naon ya? Teh. Ih, naon atuh? Bejantong. Bejaan atuh. Bejaan atuh da. Lauk pantes di bapak oge. Lauk di bapak eh. Naon? Lauk pantes di bapak di jingjing. Anjir, euy, euy. Lauk di bawah paeh gitu meureunana tadi, da tadi caian meureunana paeh. Oh, jadi paeh.